Tingkar ulah di angka lolos, benar itu pegat bentangkeun eta jaringna. Oh kaditu habok gaik ampun ujang sarta ieu teh bapak sarta kunaon maneh kala ngabantu warga sarta. Aduh ampun Sarmi tulungan aing Sarmi, aduh sarta teuingeun ieu teh bapak sarta. Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita nyegik carios ieu karangan simkuring Pribados. Mangkanya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuringna dina medar cariosna leuwih sumangat deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu mudah-mudahan sasieur sabeunyereun tiasa ngahibur kaum dangu sadayana, khususna mah carios anu ayeuna nuju dipedar mudah-mudahan tiasa ngabeberah manah kaum dangu di mana bae ayana. Ayeuna mangga cuang kawitanan. Barang kakaraoge Mang Komod jeung Mang Kodir harita rek narangtung hayang nyaho saha anu cocorokan nantang Mang Komod torojol teh ti jero. Bisarmi nyampeurkeun, "Akang, eta saha anu cocorokan ngado nantang Akang? Kade hati-hati. Bisi celaka Akang, bisi celaka ulah lawan kira-kira teu bener mah." Cek Bisarmi, waktu harita waras-was beureuseus cerita kitu, beungeutna teh kacidi nemongkeun kaayaan anu pinuh ku karuas jeung kasieun. Tenang Sarmi, tenangkeun, ku akang bakal diurus. Jeung deui pira ku akang teh cicing kira-kira ngabahayakeun mah ku akang ge bakal dilawan ulah riwang kos apal bae ka akang saha. Cek Mang Komod waktu harita nyarita kitu. Bener nging sieun nyonya pokona mah bereskeun ku kuring bakal bisa ngareupan jeung barudak. Cek Mang Kodir waktu eta manehna oge nyarita kitu bari nangtung geus teu nyarita deui jeung Mang Komod kalaluar. Bisarmi waktu eta ngan saukur ngajanteng nutup salakina jeung Mang Kodir anu mukakeun pantot terus leumpang kaluar ti jero imah. Barang nepi ka terlas Mang Komod jeung Mang Kodir waktu eta molotot nempo 5 lalaki jarangkung badag beungeutna ka cidak karangna pinuh ku bewok keur molotot bari nulak cangkeng. Wah geuningan aya 2 jelma nu mana ieu anu ngaran si Komodo nu mana? Cek salah sahiji eta lalaki langsung nyarita kitu, "Ieu kuring anu ngaran Komod mah kuring rek naon andika nanya-nanya jeung nantang-nantang ka kuring, nah hayang cilaka randika teh." Cek Mang Komod waktu eta teu eleh gos kulantaran manehna teu hayang dicacampah ku jalma sapaliwat komo deui katempo dina rindatna oge sakabeh lalaki anu ngabaradega di hareupeun manehna teh
nemungkeun kaayaan teu hade eta anu karasa ku Mang Komod. Mang Kodir oge waktu eta langsung nyarita menta Mang Komod cicing samemeh manehna teu bisa ngalakukeun tindakan kumaha. Ayeuna mah akang mah ulah ieu ulah wani-wani turun ti tempat lamun kuring masih kene nangtung. Keun ayeuna mah bakal kukuring jeung barudak anu nyang hareupan 5 jelma edan teh Kang. Cek Mang Kodir waktu harita negaskeun kitu nya atuh jig-jig aing hayang nyaho maneh bisa kelut kawas kumaha jig lamun teu sanggup mangke tenang bae ku aing bakal disiksa eta 5 jelma teh bongan ngadon cecorwokan nangtang kitu ka kuring jig ayeuna mah kuring hayang nyaho. Cek Mang Komod waktu harita nyarita kitu bari tuluy diuk dina kursi atuh 5 lalaki teh kacida ambokna nyorobok deui. Goblok sia komodo nanaonan sia ngadon diuk atawa sia teh teu gableng pangabecus amun teu wani kelut mah ka dieu sia nyamperkeun ku dewek bakal dipotongkeun tah. Bohong teh bongan Andika geus nyeun gara-gara kadunungan dewek sia lamun teu nyeun gara-gara mah ku dewek ayeuna moal didatangan. Cuk sakabeh eta lalaki ting corowok kitu nantang ka Mang Komod jeung nyarita anu matak bingung keur Mang Komod kulantaran can ngarti. Tapi waktu eta kulantaran Mang Kodir geus ngawakilan manehna ngan saukur cicing bari mencong nutup ka 5 lalaki anu molotot kacida ambokna ku sabab manehna ngadon diuk. Sedangkan Mang Kodir waktu eta langsung luncat jeung deui sakabeh anak buahna waktu eta geus datang ningker 5 lalaki eta anu waktu eta teh tutupanana ngalih ka sakabeh anak buah Mang Komod. Naon sia padue nyarita kitu kadunungan kuring boga kasalahan naon dunungan kuring ka Arandika jeung naon anu disebutkeun tadi ku Arandika teh kumaha kuring hayang nyaho sia kudu puguh nyeun permasalahan teh kudu puguh. Cek Mang Kodir waktu harita langsung nyarita kitu bari mencerong kacida seukeutna kana beungeut 5 lalaki anu keur buterkeun tutupanana kulantaran geus ditingker ku sakabeh anak buah Mang Komod. 5 lalaki teh sabenerna mah ngaranjuk ku sabab teu dinyana tianggalna ku maranehna kulantaran waktu harita wani ngadatangan langsung kahareupeun Imam Mang Komod teh kulantaran samemehna katempo Imam Mang Komod teh kacida sepina. Tapi waktu eta geuningan ting burudul 10 anak buah Mang Komod anu dipimpin ku Mang Kodir. Jawab sia ari tadi cocorowokan kawas leueun nantang dunungan kuring giliran ayeuna ngadon ngabaratem atawa geus hayang modar hayang diparieskeun beungan Arandika teh. Cek Mang Kodir waktu harita ngancam kitu atuh 5 lalaki teh kacida ambokna sanajan pinuh ku kabingung sabab maranehna kudu ngalawan 11 urang. Setan sia montong ngajago di hareupeun dewek jeung deui Andika mah teu kudu apal pokona mah si Komodo teh geus ngaruksak bisnis dudungan dewek matakna dina waktu ayeuna ulah sambat kaniaya si Komodo jeung Arandika sakabeh kulantaran wani ngahalangan maksud kuring sakabeh dina waktu ayeuna bakal disiksa di podaran ku dewek sia. Cek 5 lalaki waktu harita nyararita itu maksudna mah hayang ngegos atau nyingsieunnan Mang Kodir. Tapi waktu eta Mang Kodir jeung 10 anak buahna ting calakatak jeung cerikeun aduh meniramu pisan nyarita teh euy meniramu kawasan heueuh bae sanajan Arandika cerangkung badag kumis meni baplang kitu ulah nganggap kuring sakabeh bakal sieun lain kitu barudak. Cek Mang Kodir waktu harita nyarita kitu bari
nanya ka sakabeh anak buahna. Bener Kang, bener cia teh ulah ngejago di tempat sabab ieu tempat teh kakawasaan kuring ulah wani ngahina dudungan kuring lamun teu hayang modar sia. Tembal sakabeh anak buah Mang Kodir ting calangkeung nyara dita kitu atuh. Waktu eta kawas nama 5 lalaki eta teh geus teu kuat nahan amarahna langsung ngahembatkeun purupna ka Mang Kodir jeung ka sakabeh anak buahna anu geus ngalingkung maranehna. Goblok sia rasakeun yo modar sia kaceleng hiu leplos jebrot leplos dalidug sababaraha kali tenggelan maranehna nyamos eueuh anu keuna ka saurang oge. Jeung deui Mang Kodir waktu eta nada sababaraha serangan anu dilakukeun ku lawana. Atuh 5 lalaki teh malundur bari ngahegak kulantaran kacida capek tenggelan maranehna eueuh anu keuna sakali oge ka Mang Kodir jeung 10 anak buahna. Nah naonan ari ka modar sia. Waktu eta 10 anak buah Mang Kodir ting corowok ngagentarkeun hate 5 lalaki. Atuh sakabehna oge luak lieu kawas neangan jeung tempat kabur kulantaran ripuh ti tadi teureuk manehna eueuh nu keuna tapi awak maranehna 2 kali ewang geus kabeunangan ku tenggelan jeung tajongan Mang Kodir jeung 10 anak buahna. Kulantaran dina waktu eta maranehna teu saimbang dina gelut teh 5 urang kudu ngalawan 11 urang atuh kacida ripuhna. Montong culang cileng neangan jalan kabur sia moal dibere minge ku kuring mah cek Mang Kodir. Waktu eta bari nyerang deui teh ngagorowok menta sakabeh anak buahna kudu ngalumpuhkeun 5 eta lalaki. Montong diantepkeun tewak bener tewak kacelang hiu jebrot koleang gubrok 5 lalaki teh waktu eta geus narangkak bengkang teu bisa kukumaha deui bener-bener ngan saukur omong kacida harusna tapi kanyataanna mah waktu eta teu walakaya. Padahal mah Mang Komod can turun tangan kemudian lamun Mang Komod anu maju geus kawas kumaha meureun kaayaan maranehna teh. Atuh Mang Komod waktu eta langsung nyakakak seuri bari huncat ngadeuketan 5 eta lalaki anu geus utah uger tina sungutna teh kaluar getih lalambaran kulantaran terus-terusan dadana ditenggel jeung ditajongan ku Mang Kodir sapara kanca. Geningan kawas kieu jago-jago aredan teh ngadon sungut bae ting corowok bari jeung teu jelas. Ayeuna samemeh ku dewek kokon sia dipotongkeun kabeh. Sok jawab saha anu nita Andika datang ka ieu tempat, sok jawab ku Arandika sakabeh saha anu nita Arandika ka dieu. Cocorwokan nangtang dewek sia komodi niat rek modaran dewek. Jawab sia jawab jebrot aduh nyeri ampun jawab atuh jawab cek Mang Komod waktu harita nanya kitu bari najong dada salah sahiji eta lalaki. Aduh ampun juragan ampun. Jawab sia mutung ampun-ampunan kawas kitu patut sia jawab mun teu kokon sia dipotong-potongkeun ku dewek sia. Woi cekalan kabeh cekalan barogon cek Mang Komod waktu eta langsung nitah sakabeh anak buahna newak jeung nalian leungeun 5 lalaki. Aduh nging juragan nging ampura ampun
ampun alah ampun teh podol sia teh kesuadi ngahina dewek tuh kurang karu cecerukan nantang dewek kaos heueuh gablek kemampuan anu luhur kakara ngalawan si Kodir jeung baturna geus teu walakaya kemudian sia ngalawan dewek sia moal teu menceret sia ulu sia teh goblok teh tewak cekelan waktu eta 10 anak buah Mang Kodir ting arunggeuk bari teu ngalilakeun waktu nyekelan 5 lalaki terus ditalian ku rapia ti jero Bisarmi sanggeus nempo kaayaan 5 lalaki anu samemehna dipikasieun sieun nyalakakeun salakina anu rojol. Aduh akang rek di kumaha eta jalma teh rek di kumaha ulah kemalinaan akang ulah kemalinaan ulah kuring mampu jeung masalah ke bisi aya masalah jeung kitu ulah kang ulah Cek Bisarmi waktu eta ngingetan salakina kulantaran manehna mah geus mikir lamun kaayaan eta diteruskeun pikeun ka 5 lalaki teh cilaka gede geus pasti salakina bakal yang hareupan hukum engkena kitu anu dipikiran ku Bisarmi dina waktu harita. Moal tenang bae tenang akang kudu meunang katerangan di heuti jalma aredan teh sabab datang anu nantang akang teu puguh cenah geus naon ngaruksak bisnis naon bos mana atuh sia teh jawab sameme ku dewek bakal dipotongkeun leungeun teh moal ka dipondaran mah bakal dipotongkeun leungeun sia sakabeh lamun teu nyarita saha dudungan Andika teh saha anu jadi bos Andika teh saha jeung bisnis naon anu diganggu ku dewek sia jawab ceprot aduh ceprot aduh ampun juragan Karman dungan abdi sadaya teh juragan akhirna mah sanggeus sababaraha kali dicabokan ditenggelan ku Mang Komod sakabeh eta lalaki teh ngajawab oge atuh Mang Komod teh ngahuleng sabab tadi puting teh manehna datang ka hiji lembur jeung apal anu didatangan ku manehna teh imah anu ngaran Karman lamun naon sia cicingna di lembur naon si Karman teh jeung bisnis naon sok sebutkeun ka jelas ulah dipotong-potong gitu supaya dewek ngerti tanyana deui bari molotot matak pikasieun keur 5 lalaki anu geus teu balakaya bener-bener ayeuna mah caritaan anu samemena heuras teh robah sagalana. Aduh juragan Karman teh aya di lembur Cisoka juragan lembur Cisoka barang adenge lembur Cisoka jeung geus puguh peuting tadi teh didatangan ku manehna Mang Komod teh ngagerantos dina jero hatena waduh kuningan teu salah si Karman eta nah bisnis naon nya manehna patesan loba duit bukan bisnis geuning bisnis naonnya eta anu waktu harita digerenteskeun dina pikiranana teu lila sanggeus mikir kitu Mang Komod teh mencorong deui ka cida segetna ayeuna jawab dewek hayang nyaho si Karman teh bogaan bisnis naon geuningan Andika tadi nyebut bisnisna geus diganggu ku dewek bisnis naon sia aing mah teu ngarasa ngaganggu bisnis manehna tanyana bari nyeklan kerah baju salah sahiji ti 5 lalaki bari ngasongkeun peurupna atuh matak beuki sieun bae keur maranehna. Aduh ampun juragan ampun ulah disiksa deui ampun juragan Karman teh sok beulian taneuh kan ayeuna teh ku juragan sok dipeseran bae jeung deui meseranna leuwih luhur hargana matakna ayeuna teh juragan Karman
tos kirang kenging taneuh sabab sadaya warga di lembur-lembur tesok ngimpingan bae juragan ka dieu sanes kitu juragan. Jawabna kacida tandesna kulantaran geus teu wani ngabohong sieun disiksa ku Mang Komod. Geuningan kitunya ayeuna mah geus geura balik sia bejakeun ka si Karman montong wani ngaganggu dewek deui. Lamun wani bohong na bakal ngakrencang ku dewek sia. Ini cai ini lepaskeun geus lepaskeun. Waktu eta Mang Komod nitah Mang Kodir jeung sakabeh anak buahna ngalepaskeun leungeun 5 lalaki anu masih keneh dicekelan bari di talian. Atuh waktu eta teh Mang Kodir marentahkeun sakabehna ngabuka tali anu meungkeut pageuh leungeun 5 lalaki. Atuh geus kitu mah teu loba nyarita deui bari sosoloyongan maranehna teh leumpang ninggalkeun eta patempatan bari pinuh ku kabingung ku sabab rek naon anu bakal dicaritakeun atawa tanggung jawab naon anu kumanehna bakal diomongkeun ka dudunganana anu ngaran Karban. Aduh bingung, aduh cilaka teu nyangka geuningan aduh anu didatangan kurang teh lain jalma sabarangan can oge ngalawan anu ngaran Komod geus nambu. Aduh cilaka kudu kumaha urang nyarita engke ka juragan Karman. Aduh cek salah sahiji 5 lalaki akhirna mah nyarita oge saenggeus kaluar ti lembur Mang Komod. Maranehna waktu eta Dariuk ngahunjar lambar dina jukut sakabehna oge. Waktu eta can aya nu nyarita deui salianti salah sahiji anu nanya kitu ngebrehkeun kaayaan hatena. Aduh bingung ayeuna ngarasakeun ka jadi oge bingung buru-buru mikiran eta Kang. Aduh cilaka teu salah cilaka urang teh kurang perhitungan Kang. Aduh cilaka Jawabna akhirna mah aya nu ngajawab oge kana pananya pamimpina. Sanggeus rada lila cicing bari pinuh ku kabingung jeung teu mungkin maranehna cicing di eta tempat bae. Rek kitu rek kieu oge kudu tanggung jawab. Akhirna mah 5 nana narangtung deui leumpang lalaunan rek nuju ka lembur Cisoka. Sedangkeun Mang Komod sapara kanca waktu eta maranehna geus Dariuk di hiji rohangan anu biasa dipake musyawarah sagala rupa jeung maranehna khususna mah jeung Mang Kodir anu biasa nyaritakeun sagala rupana anu salawasna ditalingakeun ku manehna kulantaran Mang Kodir jadi pagawe anu paling dipercaya ngurus jeung nalingakeun sakabeh pagawe-pagawe anu digarawe di tempat-tempat boga Mang Komod di kebon, di sawah, ternak hayam, ternak lauk, ternak embe, sapi, munding jeung sajabana kulantaran harta kekayaan Mang Komod teh geus teu ka catur deui kacida lobana di mana mendi lain di lembur eta bae di lembur tatangga oge loba. Jadi nate Mang Kodir sapopoena teh sibuk ngontrol ka lembur-lembur mastikeun sagala rupana beres eueuh anu matak kuciwa keur Mang Komod. Waktu eta samemeh neruskeun obrolan Mang Komod teh menta 5 pembantu imahna nyiapkeun sagala kadaharan keur maranehna. Saenggeus nita nyiapkeun kadaharan Mang Komod keur mulai ngabuka obrolan. Tah ayeuna mah anu bakal jadi pusat perhatian aing
Arandika kudu merhatikeun anu ngaran Karman di lembur Cisoka. Geuningan aing teh nyangka manehna teh boga niat teu bener ka aing. Ayeuna sok saha anu wani ngadatangan eta lembur tapi ulah ngajak nyeun gara-gara ulah tapi merhatikeun boga rancana naon si Karman teh ka aing. Tapi ingat sakali deui ku aing ditegaskeun Arandika mah cukup nalungtik supaya apal maranehna sakabeh anu dipimpin ku si Karman. Tangtuna sanggeus menang laporan ti 5 anak buahna anu geus diwara ku Arandika, bieu bakal ngalakukeun tindakan anu tangtuna ngabahayakeun deui keur aing. Tah duitna keur sakala biaya Arandika sakabeh dina ngajalankeun tugas sok ngacung saha anu sanggup. Cek Mang Komod waktu harita nyarita kitu bari mikeun duit anu tangtuna matak bunga keur sakabeh anak buahna. Matakna nepikeun ka harita anu teu betah sakabeh anak buahna teh digawe di Mang Komod mah, sabab Mang Komod tara hese dina mere duit. Atuh sakabehna oge ngaracung matak bunga keur Mang Komod. Tah piraku Arandika sakabeh ka ditu maina 2 urang bae, piraku nalungtik kudu ku 10 urang. Arandika sakabeh mah kudu nalungtik tempat-tempat sejen, sabab aing ayeuna boga kayakinan lain si Karman hungkul anu rek ngakalakeun aing. Jig ayeuna mah Arandika duaan jig keur jalankeun tugas ieu anu sejenna ulah hariwang Arandika bakal menang duit jeung tugas anu sejenna deui. Cek Mang Komod waktu harita negaskeun kitu jeung deui langsung nunjuk 2 ti 10 anak buah Mang Kodir. Tah bener barudak piraku kudu sakabehna indit ka lembur Cisoka. Atuh moal bener ngan saukur nalungtik mah bari jeung Arandika teh ulah ngalakukeun tindakan bahaya. Teu kudu loba-loba duaan ge cukup. Cek Mang Kodir waktu eta Mang Kodir oge negaskeun atuh geus kitu mah 2 urang anu ditunjuk teh unggek pamitan terus ninggalkeun eta patempatan. Ayeuna urang tinggalkeun heula kayaan Mang Komod anu dina waktu eta keur mangabahas sagala rupana jeung Mang Kodir katut anak buahna kulantaran mulai aya anu wani nyeun gara-gara ka manehna. Caturkeun di hiji tempat di hiji pasantren, sanajan pasantren teh leutik bangunana ge tina kayu ngan kacida ramena loba santri anu betah masantren di eta pondok. Geuningan di eta pondok teh aya hiji pamuda anu tangtuna sakabeh jalma oge apal anu geus wabuh mah eta teh sarta anu geus lumayan aya karena setengah tahun mah masantren di eta tempat tara balik. Sanajan nepikeun ka waktu eta manehna keur biaya sapopoe teh ngandelkeun digawe saaya-aya di eta tempat, sabab bener-bener Mang Komod jeung indungna nempikeun ka waktu eta teu daek mere biaya keur manehna masantren. Salila ieu manehna sa popoena sok mikiran naon sababna indung bapana embung ngabiayaan manehna ngaji di eta pondok. Kabeneran dina poe eta teh teuing kumaha guruna hiji sepuh anu kacida kolotna geus aya umurna teh 80 tahun mah nyalukan manehna supaya datang ka hareupeunana. Waktu eta Parman teh geus aya di hareupeun eta sepuh. Ujang
katempona teh ujang teh tipoe ka poe teh ku ama diperhatikeun ujang teh sok huleng jentul naku naon ujang atawa keur mikiran naon sok caritakeun ka ama ulah hariwang ama mah da moal mentana naon salila ieu sanajan apal ujang teh anak jalma jegud tapi ari kolot ujang teu daek ngabiayaan mah kumaha deui jeung deui ulah hariwang masalah dahar ulah hariwang masalah biaya da ama mah teu menta nu penting macet ama oge kumaha kudu rajin ujang teh di dieu kudu hampang birit tah kitu sok ayeuna mah jawab pertanyaan ama keur mikiran naon ujang teh cek eta sepuh waktu harita nanya ka cida tandasna atuh Parman teh beuki tungkul kulantaran bingung nyaritakeun kaayaan hatena aduh ama aduh mama bingung aduh waktosna ka bojeng seep cag urang kanturkeun heula cariosna degikeun ka dieu kumahanya kaayaan Parman nah bakal sanggup nyaritakeun kaayaan anu keur dipikiran kumanehna ka eta sepuh dina waktu eta. Insyaallah kapayuna ku simkuring diteraskeun deui cariosna sapunya pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.